haram siang ngomong kejadian alam. Profesor tinggal profesor teu ngaji Quran nyana. Tah, nu eta rada panjang ge yeuh loba pembahasan kejadian alam ani manyun-manyun. Kita menang tah aya mentara aya muktade wajib tadaru. Lalu orang modok make usul fikih tah lamun aya kiai nyaritakeun ketika digempakeun, ketika ditegor ku Gusti Allah make tsunami, ketika ditegor make angin masih kena nyaritakeun kejadian alam nang tangan siksa kedua teh jelema. Engke mah lamun aya di TV kiai atau profesor menyaritakeun kejadian alam datang bae ka ditu ka studio seren. Kalian kurate goblok sia. Ye, sia teh ngundang-undang siksa deui di talian sia ku aing. Goblok sia. Kudu kumaha tuh pasrahkeun ka Gusti Allah. Cara Gus Dur teh kurang kumaha ahli pikirna ketika aya deuk muktade nya make ieu tah udah kejadian alam siksa dari Allah pasrahkan kepada Allah titik. Tuh nyaritakeun kejadian alam eta make bau suhut tah makos kitu. Profesor tinggal profesor eta ngaji Al-Qur'an makos kitu.